Perpanjang kenaikan ISAL masih ngabalukarkeun patali marga di lelewak wisata Lembang Kabupaten Bandung Barat ngarandapan macet panjang poe Sabtu mangkukna. Pagegekna kendaraan wisatawan geus karandapan ti isuk-isuk mula timimiti Jalan Setiabudi Bandung tepi ka 4 km ngajug-jug ka tempat wisata Lembang. Nya kawas kitu kayaan patali marga nu karandapan di lelewak wisata Lembang Kabupaten Bandung Barat poe Sabtu berang. Kendaraan wisatawan anu sejapakan si Kalembang ngarandapan macet parna. Pegagakna kendaraan wisatawan geus karandapan timimiti Jalan Setiabudi Bandung anu ngajug-jug Kalembang tepi ka 4 km. Eta patali marga anu pegagak teh karereanana beus pariwisata turta mobil pribadi kalawan plat nomor Jabodetabek. Nutarumpa kendaraan ukur bisa ngajalankan kendaraanana 20 km per jam. Petugas polisi ti Satlantas Polsek Lembang ngalakonan sistem buka tutup jalan atau one way. Eta ketak teh disorang pikeun ngungkulan macet di lelewak Lembang. Pada kemeriahan di kawasan Lembang kami berupaya akan dilaksanakannya buka tutup di simpang Betit dan simpang Grand Hotel secara bergantian dan prioritas daripada volume kendaraan yang terpadat. Jumlah kendaraan wisatawan di lelewak Lembang ngajaul balukar pere panjang kenaikan Isa Almasih atau Poe Paskah. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.